Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah la haula wala quwata illa billah amma ba'd. Puji kali syukur mangga urang panjatkeun ka Allah nu robun gopur. Rahmat salam kahaturkeun ka pangkon Nabi nyanggakeun ka ahli sobat dugikeun jeung ka sakur nu ngimankeun. Kalebet urang sadaya anu salami nangi cirik nuturkeun, mudah-mudahan urang sadaya sing kagolongan umat anu disalametkeun di mana ieu alam dunya tos diruntuhkeun kiamat tembineng kacaritakeun. Para hadirin anu sami sumping, para sepuh anu sami rawuh, simkuring ngadeg di pelaminan kawakilan ku kersana Bapak Hajat kanggo ngadugikeun adat budaya urang Sunda, tradisi nu tos ngadaki. Di mana si rengse si ujang sarang si nyai diwalimahan sok dipepelingan kumang rupi hariring dipasihan pi ujang kumang rupa haleang nyana minat etak anu badanya werna tos tebirek deui pikeun tatar desa Marga Jaya nyaeta Kang Asep Kepin Rizki Aditya Pratama nuti Kabupaten Sumedang tepatna ti Jalan Jenderal Ahmad Yani nomor 83 Cikopo Cinangsi Gang Juhanta Blok Suhirta. Oge artos anu baris diawurkeun kirang langkung sadayana artos aya 30 kilo, sadayana henteu aya nu sarebuan, sadayana 10, 20 sareng 50 katinggal. Ku kituna dina dinten ayeuna tong mikiran naon-naon kumulungan artos panyawer bakal jadi pangabutuh. Sakalian setor motor bakal kacumponan, komo aya setor ka Bang Emok mah moal lila ge bakal meunang. Tong disebut cenah. Ciri nu gaen kitu mohon. Nanging simkuring bari tumaros ka panganten anu tiba nanti aa ganteng. Sineng geus teu bireg deui bikin tatar parsa jama bentangna Pasir Hanja. Kenging ku si aa anu ganteng tiba nanti. Alhamdulillah. Masih keneh jajaka aa. Sineng masih keneh parawan. Lamun nyawer panganten jajaka jeung parawan nyepeng mikna dikieu. Benten jeung nyaweranda. Lamun rana mekep sakaligus geus teu bireg deui rana sakali. Lamun rana 7 kali mah curug dina hulu dikitu-kitu. Lamun ieu hulu geus baseuh kakara nyawer kitu mohon. Hulu mik maksana mohon. Mangga urang kawitan ngan simkuring mawa ka ngahaleang kumargi sasajen teu acan kumplit. Sok aya paripaos baheula mah aya cai kopi pait jeung surutu. Kan ayeuna mah digetos ku Sprite jeung Samsu nu leuleus kana Kikoro nu aya di warung nu babari kitu mohon. Kang Dani anu ganteng engke dina rukun kawin hoyong ditabuhan. Mohon hatur nuhun. Mangga urang kawitan. Nanging simkuring nuju ngaleang teu kenging aya nu huay, punten nya bilih aya nu huay teu meunang huay. Urang buka ku haleang urang kawin. Ku hariring panganten pameget anu mirip Amar Joni. Waduh. Halang ngandung piwejang hariring. Ngandung pepeling. Hariring ngandung. Ngandung. Ngandung pepeling. Tong salisirian mohon. Bismillah damel wiwitan mugi Gusti nang tayungan Eus Asep nu rendengan. Mugia kasalametan Bapak Hajat anu sabar. Salamet nu pangantenan ulah aya kakirangan sing tiasa sasarengan sakada Bapak Hajat. Sangkan jadi kasenangan. Sing senang laki rabina nuri wurupang payunanya eta baristina masing dugi kahartina panganten istri anu mirip Agnes Monica. Hartikeun gelis ayeuna lebetkeun kana manahna manawi aya guhun mama nu dipamri mangpaatna.
Mangpaatna lahir batin, gelis teh masing prihatin, ayeuna aya nu mimpin, kacaroge masing tigin, kasep gelis. Tigin eus kumaula kara kaulah bahula bisi raka meunang bahla. Buru bawa suka-suka. Suka-suka ti ayeuna deuis atos laksana ngajodo anu sampurna. Karewong we teh. Ngahiji salalamina. Salamina sareng dulur eus kudu bisa akur-akuran kaunggal lembur sangkan jadi buah catur. Mun catur sing seueur bukur ulah ngan kalah kasaur nafsu nu matak takabur. Hirup resep loba batur maiir sepuh abdi. Aya maiir? Aduh. Sareng batur kudu jujur layet rejeng nusa kasurun tut raut salelembur. Nagara ge subur makmur. Bade langsung we kana rukun kawin manawi pilih panjang teuing mun. Hayang ditabeuhan ku Aa Dani anu ganteng. Rukun kawin Cep Dani anu penting kudu gawe berang-berang penting. Asurkeun eta sing pulang anting, eta ngarah bijil oli samping. Aduh nyai geningan ulah rewas. Mun peting aya anu heuras, damoan sagede gelas deudeuh ngan ukur mah geuningan sagede ruang. Aduh ujang maiir ulah hariwang. Mun patuangan si nyai teh keur peneyang, tah rojok wae itu kan make jurus naon acul kedang. Lamun nyai hatur nuhun pangasihna mair, omat ulah geninganan bebetot. Eta rancang bisik, eta ngaborobot, isin kadangu kukolong. Anu nyawer geninganan ere-eren, baru dah ulah ngomongkeun. Nulamaran bapak hajat kadieukeun samemeh geuningan nu nyawer eureun Kang Dani. Kamagoan geuninganan hayoskeun tukang kamera ge kabitaeun lima ras ribu. Atur nuhun hiji deui ibu hajat anu mana, mangkomeng hoyong dibayar laguna. Tukang kamera oge atur nuhun kecang berek lima ribu. Sakitu mah geuningan nu kapihatur hur hur nu nyawer geuningan rada ngalantur. Hatur nuhun diawur awur duit mah diawur mah diawur awur duit mah. Say
awurkeun, urang awurkeun ka ditu. Hatur nuhun papa hajat goyang heula. Aya 50.000 cak saha anu geuningana da boga wile ari siuh geuningana lain curug ari sea geuningana lain hujan hiliwi angin anginan hiliwi geningan angin anginan ala siuh geninganan lain curug ala seah geninganan lain hujan hiliwir duit 50.000-an kalayan duit 100.000-an. Hebat tukang kenang na yang mengharuna. Alhamdulillah rupina acara sawer di Kang Komeng dina persi na te persi komedi ya. Dangding na dangding campuran pemudah-mudahan sareng sena di sawer ku Kang Asep. Eta dina payung aya artos 50 di luhur mangga mohon. Alhamdulillah sakitu anu kapihatur. Hatur nuhun keur magelis teh bageur. Aduh ampun. Rupina pamungkasna teh simkuring bari ngadongakeun ku bahasa Sunda, pamudah-mudahan si Ujang sami dina mungkas alam lalagasan, nincakana alam rimbitan, beber layar tarik jangkar perahu maju ka tengah sing tina mesti nerang kabagjaan lahir batin, kalayan singagodeg kahuduan titel rumah tangga anu mawadah warahmatur tasakinah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.